pagi, Mister Kondor. Eh, Blik. Selamat pagi, Blik. Ti mana sia? Biasa ya, meni sarapan. Yang sarapan can? Oh, can, Blik. Aku sedih amat sia, Dor. Wah, ini Blik. Suwe pisan. Yo, ya, tempat biasa kalau nya si Dori ti tadi nungguan baru. Siapa yang lagi ayo? Buat nyarap heula. Taruhnya si Dori nungguan ti tadi sih ya. Iya, lapar teu. Lapar sih aing. Yo, ulin tuh nyarap bakal lapar-lapar beuteung. Ayo. Ayo. Heuy, kala ici hayu teh. Buru-buru amat, duaan bae nih ka mana? Kadi ieu teh arek nyarap. Beli sarapan di stasiun Sandro ya. Aing naktir mah. Goceng. Ayo meureun. Moal ah urang geus nyarap. Beuh. Terus ini sih ka mana? Kadinya tah, sugan ge emang gini aneh. Mun hayang nu aneh mah sia ulin ka ditu. Ka kuburan. Kuburan. Oh, ka kuburan hayang nu aneh mah. Oh, nu aneh ieu na ieu mah. Beungeut aing aneh. Aneh. Eh, putih jo ini. Oh. Sungguh mati aku jadi penasaran. Bujur sapi ku si Ocol di cakaran. Oh, ya budak gila amat. Bulukan manten yang cina ieu. Bi, boleh mie dua, dana iyo. Rek na piring. Awur kang gibi jeung si Ocol mah kayak gede pacokan. Dai teh hayam meureun. Jujur. Arek moal ya, mun arek rek diberean, mun moal rek tutup warung na enak keneh. Arek atuh, Bi. Punten Kang, bade naros. Kang, naha jadi marolohok kitu? Masya Allah. Aduh. Dijaga turun tengah angkot sukanya. Ai bumina Pak RT di mana nya? Tadi itu. Nu bener jadinya ka mana ieu teh? Apa do? Mana? Ditunya. Ditu. Oh, nyantos satu nuhun. Ya, sami-sami. Wah, eta cewek gelis amat nya. Kudu urang nomor WA na aing yo. Sugan ge jodoh aing eta. Moal daekeun ka sia tampang pos cupang ge. Mun ka aing karek daekeun. Tampang sih mah. Imun tenjo. Eh kaca. Eh tata. Mana sih Dori? Tadi tadi saya aing samanya. Tadi nah itu aing kapanggih nek nyarap cenah ge. Ya nyarap mana? Biasa nah itu meuli mie palingan ge atuh. Bagus lah. Oh. Hah? Ai sia, aing nungguan ge di ditu. Ada teh nyarap heula lapar meureun. Aing mah diajakan si Ocol, nuturkeun ge aing mah. Sagi sarapan can. Sarapan heula tah. Lebih kuat terima kenyataan. Puguh aing ge encan. Ngarap lah ya, Dor. Bi, mie je deui jeung si Dori tah. Tong make kupat, Bi. Eh, na piring. Nah itu gupak ya tuh di handap. Diuk na eta. Bi. Ya, Nganjuk. Nganjuk we, hutang laloba oge dak sia teh. Oke, Bi. Ira nya, kapan deui? Ayeuna rek ka mana ye? Ka saung ge, sugan ge rame di saung. Tuturkeun ge mah, penting mah tempat yang sare. As, kan sare ge. Teu bosen sih ti orok, kan sare ge. Kan emang kitu, Bro. Penting desain mah urang teh sare wae. Tah, pocong ge bes ngarti. Mana ayo kan. Ilik. Karasarian hees teh. Aing nu tunduh, sia nu hees. Itu sahanya, pas teh geulis tuh. Neng, teh ka mana? Arek uih Kang ieu keur nungguan di teang. Terus di mana emang? Tos di Pak RT. Ade lah calik, girimis eta mah. Sorangan wae Kang ulin teh. Mana sorangan teh? Eta nu mata repar. Tepar kunaon kitu? Oh beulit jeung mie. Biasa nah kos kitu mah eta mah penyakit balangsak Kang. Meureun ge eta mah. Lain bangsak ieu musafir. Ngomong-ngomong teh nunang teh arek moal. Mun moal ditangankeun tukang ojek ieu. Nyaho tadi di WA mah keur di jalan cenah. Mana buat tadi? Oh itu tuh geus aya nu neangna. Ayo. Ieu lain ya Kang? Heeh, kan di jalan. Dak dak dak, udang udang. Eh. Dak dak dak, aing tadi nempo cewek, gelis teh. Gigi dina kos mah. Oh, aya mataan, aya irungan, ketiung, geulis pokona mah. Wah, eta mah cewek nu tadi teh ya, Col. Oh, Mandro. Tadi makan ke mana? Tadi tuh tuh naik motor. Lain teh ah, tuan ge kapan di jalan. Wah, aing ge cara mah eles setar aing ya. Balik lain ah. Alah, halus aing ditinggalkeun. Balik ke lain ah. Di meser es. Naon? Pop es coklat. Nah, nah. Kecil tadi yang banyak tentang nomorna. Nah, sorangan wae, kumaha tukang ojek teh menang sewa. Bisa wae tukang rongsok. Ngomong-ngomong, boleh kenalan tuh, Neng? Boleh kenalan masa mau ulah minta duit gini ah. Ngaranna saha emang? Minta nomor kan jeung teu? Ngaranna teh mah Deira. Ya nomorna Atuh, sabar. 0 8 genepna ya genep 7 ya opat. Oh, main celir amat. Rajin ketiki. Tuh kan aing eleh setar, suwe pisan naik ieu mah. Tungguan ku aing ah di pengkolan. Sugan ge dibere nomorna. Sabaraha di es nak? 2000 mama. Geus ge Neng ku urang dibayarna. Lu bener Kang? Heeh, bener. Canggih satu nuhun ya. Terus di mana nih? Terus di itu tuh terus meser es. Terus ayeuna balik ka mana? Rek uih lah mah nya arek ka pasar. Baturan lah uihna. Yang satu aja. Kamu ngomong ngaran teh saha? Ngaran urang apa ngaran saha? Ngaran di dinya tuh. Oh, ngaran urang mah Deira. Oh, Deira. Sugan teh Imas. Kunaon bet Imas? Imas ya Allah. Cetiknya. Alah buah yang beli beras itu. Ngomong-ngomong pegawai atuh. Mun boga minta itu. Ayo ya. Bro ketik 0. Terus? 0 lah ya genap. Loba amat. Eh, Ke mana? Terus? Aya opat lah ya opat. Gas. Nah opat. Geus. Nunya ngomong-ngomong arek heula nya, Neng. Cina tadi rek nganterkeun balik ku masih. Kapan-kapan we, Neng ya. Ih, heula tuh. Sorangan. Kunaon sia, Col? Sira-siri sorangan, edan juga. Jadi aing keur buka ya. Iya deh hiji deui. Sura-seri, aredan baturan aing. Biasa dar tadi tos ketemu anjing cewek gelis deh. Cewek cewek nu main eta, Bro. Tuh tadi kepanggih tadi. Eh, tambah. Ulun lajeng aing atuh. Celana aing. Bebas, Bos. Sancen jan nuning melengkung mah. Tikung. Siapa jadi ribut kieu? Urang baturan ti leutik ge. Ulah sampe ribut gara-gara awewe. Bisa atuh tadi ti heula eta mah cewek inceran aing meureun. Karek inceran tuh jadi kabogoh, jadi milik sia. Bodo amat tuh kan namanya tanu aing geus ah. Males aing eh sia. Geus mangkat, aing ge males eh sia. Eh, jadi kieu aing ah. Keur mah da tara ribut kieu da. Kunaon gara-gara cewek jadi kieu. Duh, kacau aing ah. Kurang sedor, asa pusing amat. Nyaho baturan aing taribut gara-gara cewek. Ah, awewe saha emang nah. Teu nyaho nu geulis teh nya. Ayo itu mah ya, bising aing. Iya nyaho jelema na awewe na. Ayo. Ya. Tuh anu itu tuh awewe teh. Ih, atuh eta mah dor. Kabogoh aing eta mah. Sia sih ya. Bener, hayu teh tadi yuk. Neng, emang bener mah teh kabogoh si Rehan? Bener mana terus aing. Teu, sugan teh jangan boga kabogoh. Tadi baturan urang raribut maributkeun maneh. Wah, itu si Dori jeung si Rehan. Kunaon jadi masih daerah. Kunaon sia di dina ieu? Teu. Udah. Saya jadi main belakang gitu sih. Naon? Itu si awe itu teh kabogoh si Rehan. Emang beneran? Oh, ayo naik bang. Ayo ya, makan. Ayo tuh. Dadah. Dah. Karunya sia budak. Gagal.